Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alaqatul hikmati bisyariati. Banyak ketergantungan filsafat karena syariah. Faiza kanat maka sareng di mana-mana bukti naon hadihi syariatu ieu syariat haqqan eta hak wada'ian jeung nyeru ila nazari kana mikir al muadda anu nganturkeun ila ma'rifati haqqi kana ma'rifat bebeneran fa inna maka sanyana kami ma'syarul muslimin eta masyarakat muslim na'lamu uninga alal qat'i kana kepastian annahu nyana perkara la yuda eta moal nganturkeun naon an-nazaru al-burhani pemikiran burhaniyah silogisme demonstratif ila mukhalafat tima kana ngabedaan perkara waroda anu ngamaksud bihi ku eta mah naon asyar'u syara' fa innal haqqa dasanya nyana hak la yudoddu eta moal bertentangan al haqqa kana hak anu lain bal tetapi wafiku ngaharmonian nyesuaian eta hak ku kana hak nu lain wa yashhadu jeung nyaksian hak lahu kana hak anu lain apa jadi syariah itu tanda kutip wahyu, hikmah atau filsafat itu tanda kutip ilmu gitunya. Nah duanana ge eta teh erek ma'rifatullah. Maka Ibnu Rusdi itu termasuk filosof anu bicara tentang kesejajaran antara filsafat dan agama dan syariat, antara wahyu dan ilmu. Jadi bareng lah gitu. Sebab filsafat edek ma'rifatullah, syariat oge edek ma'rifatullah. Syaratnya tadi nu kamari, anu berfilsafatna teh bener gitu. Lain teu kaisi ku syahwat, teu kaisi ku ghadab gitu. Anu berfilsafatna itu bener. Pasti filsafat itu bakal ma'rifatullah sebagaimana syariat bakal ma'rifatullah. Nah maka konsepsi apa wahyu memandu ilmu cenanya wahyu memandu ilmu. Namun memandu berarti kan ilmu teh di namanya wahyu di luhur ilmu di handap ilmu nuturkeun wahyu kan gitunya. Sebetulnya mantep gitu cek Ibnu Rusman. Lamun wahyu memandu ilmu berarti wahyuna di luhur, ilmuna di handap. Terus wahyu ilmu teh nuturkeun kana wahyu kan gitu. Nah sebetulnya teh kitu cek Ibnu Rus. Cek Ibnu Rus mah ieu wahyu ieu ilmu bareng we gitu. Da duanana ge pasti bakal ma'rifatullah. Ya, cuman ya tadi nu kamari dijelaskeun anu berfilsafatnya itu dengan syarat nu kamari teh kan. Geus. Fa iza kana jeung di mana-mana bukti hada ari ieu hakada kitu nya kitu fa inna ada sanyana
eta mawa nya mawa naon an-nazaru pain gitu nya. Pain ada lamun mawa naon an-nazarul burhaniyum pemikiran burhani ila nahwi ma kana saumpama perkara min ma'rifat minal ma'rifati tina ma'rifat bi maujudin kana anu maujud bi mauzudima kana anu wujudna sesuatu fala yakhlu maka mual kosong naon dalikal maujud itu maujud an yakuna kana yen bukti qad syakata tos cicing tos calik tos repeh anhu kana eta maujud naon asyar syar'a au arafa atawa kuninga bihi kana eta ma fa in kana tuluy lamun bukti qad syakata tos cicing syariat hu kana eta ma fala ta'arudu maka moal kontradiksi hahuna di sana wa huwa maka ari eta perkara biman jilatima kana tempatna perkara syakata anu cicing syariat anhu kana eta ma minal ahkam diantara hukum pastan bato tuluy netepkeun hakana eta ahkam saha al fiqhu fikih biqiyasi syar'i kus qiyas syara wa in kana jeung lamun bukti wa in kanat jeung lamun bukti asyariatu ari syariat nataqat eta nyebutkeun bihi kana eta ma fala yakhlu maka moal ngosong naon zahirun nutqi zahirna pemikiran an yakuna kana yen bukti muwafiqan nyesuaian lima kana perkara ada anu nganterkeun ilaihi kana eta ma naon al burhanu silogisme demonstratif bihi kana eta ma au mukhalifan atawa nyulayaan fa in kana muwafiqan fala qaula hahuna lamun teh mah sesuai fala qaula hahuna omongan naon deui wa in kana mukhalifan jeung lamun teh mah berbeda tuliba maka dicari hahuna di sana ta'wiluhu takwilna eta ma tadi ngobrol kumaha Ibnu Rusma filsafat satu jalurnya terus syariat oge satu jalur duana ge bakal ma'rifatullah jadi eueuh anu dominan eueuh anu di atas eueuh anu di bawah bareng bae kitu nah lamun ya wa iza kana hadza hakada misal ya ari burhaniyah makan segala di pikiran. Sering saya ngobrol ke anjeun. Apa bedanya teologi atau ilmu kalam jeung filsafat? Amun teologi Islam atau ilmu kalam. Lamun ilmu kalam atau teologi itu sumbernya teks atau tanda kutip kitab suci. Jadi orang mikiran kitab suci. Itu ilmu kalam. Lamun filsafat mah segala rupa kan di pikiran. Maujudat. Jadi lamun erek mikiran pangeran teh ningali alam semesta lalu nanti ketemu Tuhan. Nah, lamun ilmu kalam mah ya Quran lalu di pikiran, geus di pikiran jadi ilmu kalam gitu. Ngerti enggak? Jadi objeknya yang berbeda. Lamun ilmu kalam mah objekna teh kitab suci, holy book. Nah lamun filsafat mah objekna maujudat segala anu ada. Paham ya? Itu bedana. Nah kembali kana tadi. Lamun ieu mah ieu kan amun nu ngaranna burhaniyah mah kan segala di pikiran.
tidak terbatas sebatas kita suci. Lamun dina syariat, ya misal dina syariat, dina kitab suci teh aya permasalahan anu can dibahas. Maka para ahli fikih bakal ngalakukeun naon? Kias. Ari kias teh kalakuan naon eta teh? Akal. Dina kitab suci cuman nyarios al-mahid, perempuan haid. Kitab suci nyariosna gitu. Apakah haid itu sabaraha lama, kebiasaanana berapa hari, minimalnya berapa hari? Itu tidak ada di Quran. Enggak ada juga di hadis. Berarti itu kudu dirumuskeun kan? Nah, Imam Syafi'i lalu ngarumuskeun make kias syar'i atau kias fikih. Anu teu dibahas dina Quran lalu dikiaskeun ku kias fikih Imam Syafi'i. Nah, maksudna Imam Ibnu Rus kieu. Lamun anu teu dibahas dina Quran jeung dina hadis dilakukeun kias fikih. Lamun anu dina kitab suci aya nu bertentangan jeung kias akal, maka perlu dilakukan takwil. Ya, contoh. Dina kitab suci diceritakan bahwa langit teh aya 7 lapis. Ya kan? Sementara cek filsafat, cek fisika, cek ilmu, langit teh sabaraha lapis? 23. Mana nu bener? Nah, lamun aya nu jiga kitu perlu takwil, perlu tafsir. Hari saminggu berapa hari? 7 hari. Di Nabi Adam sampai ke ayeuna poe teh ngan 7. Kan 7 poe. Tapi realna seberapa poe? Wah, teu kahitung juga nanya. Nah, begitupun langit. Langit teh cek Quran aya 7. Otak jelema kakarak nyaho 23. Mungkin teu namahan. Mungkin. Nah itu. Jadi 7 dirinya artinya apa? Banyak. Otak manusia baru tahu 23. Jadi Irham namahan nemuin 1, Muslim nemuin 1, bisa enggak? Bisa. Sesuai dengan Quran. Sesuai dengan Quran mah artinya eta teh banyak. Nah itu perlu dilakukan takwil. Ya lamun aya ilmu jeung agama yang berkontradiksi itu perlu dilakukan takwil supaya terjadi mawakifan, supaya terjadi harmoni. Ngerti maksud saya? Contoh di Al-Quran nyarios ada Nuh, ada Ibrahim, ada Zakaria, ada Sulaiman, ada Daud gitu ya. Nyerita atau ada Ashabul Kahfi. Nah, sering saya ngomong kan bahwa kisah-kisah itu menurut saya belum jadi sejarah. Karena apa? Karena kalau Anda ngomong histori, ngomong tarikh, ngomong sejarah, itu kudu aya artefaknya. Baheula itu aya Nabi Nuh, lalu ada banjir gede. Nabi Nuh nyieun parahu kan gitu. Nah, pertanyaannya, mana parahuna mana? Cek orang Turki ieu cenah perahu. Cek orang Mesir ieu parahuna. Cek orang Bandung eta tangkuban perahu. Eta klaim kan? Makanya Nabi Nuh itu belum jadi sejarah. Kenapa? Karena tidak ada artefak yang berhasil kita temukan sekarang. Baheula aya dinasti Sailendra. Itu sejarah. Kenapa? Aya artefakna Borobudur. Ngerti maksud saya? Baheula Nabi Ibrahim itu diduruk gara-gara sebelum diduruk teh gara-gara ngahancurkeun patekong.
ngancurkeun patekong teh make kapak gitu. Bener gitu Nabi Ibrahim teh ngancurkeun patekong. Lamun dihitung ku sejarah mana kampakna. Itu sejarah. Paham ya? Makanya Ibnu Katsir itu nyariosna Qisasul Anbiya, kisah para nabi. Lain Tarikhul Anbiya, lain sejarah, tapi kisah. Sabab nu ngaranna sejarah mah kudu aya data, bukti, artefak. Saya kasih contoh. Nabi Musa jeung Firaun. Lalu Firaun teh tenggelam di laut, gitu. Nah, itu sejarah itu. Kenapa? Aya mumina ditemukan. Jasad Firaun panggil aya. Lalu di lobang-lobang jasadnya teh banyak garam, berarti bener tenggelam di laut. Tuh, kisah Nabi Musa mah geus jadi sejarah teh jeung Firaun. Tapi Nabi Nuh jeung Kan'an jadi sejarah can? Acan. Tugas ente teh kudu ngajadikeun sejarah, penelitian. Paham ya? Baheula aya Nabi Ibrahim terus ngahancurkeun patekong ku kampak. Cek uceul teh urang teangan kampakna di mana. Nah gitu. Diteliti terus sampai kapangi. Amun kapangi berarti geus itu jadi sejarah. Paham ya? Mata ada satu buku bagus itu Muhammad Akhalafullah Al-Fan fi Qisasil Quran, seni di dalam kisah Quran. Itu keren buku itu. Nu ngaranna Muhammad Akhalafullah, Syekh Muhammad Akhalafullah, guru berani. Judul kitabnya itu Al-Fan fi Qisasil Quran. Keren. Ulangi ya. Nah, itulah ilmu dan agama, itulah ilmu dan syariat, itulah ilmu filsafat dan syariat. Kita sebagai muslim iman, aya Adam, aya Idris, aya Nuh, iman. Karena itu diceritakan oleh Quran. Tapi lamun di sudut pandang filsafat, sudut pandang ilmu, sudut pandang sejarah, ya kita harus ngomong bahwa itu belum jadi sejarah. Baula aya Ashabul Kahfi jenanya terus sare di guha gitu. Guhana nu mana? Kan perebutan cek ieu di dieu, cek ieu di dieu. Oh, versina teh macam-macam. Karena apa? Belum ada penelitian filosofis, belum ada penelitian ilmiah nu valid. Ya, lamun orang Turki ngomong ieu parahu Nuh nya, bisa urang yang ngomong tah tangkuban perahu jeung Nabi Nuh. Bisa wae. Kan aya jelema nu ngomong oh Sulaiman itu baheulana di Jawa Timur, Jawa Tengah tuh Sulaiman gitu kan. Nah, itu kudu dilakukan penelitian. Tapi karena itu diceritakan oleh Quran maka kita iman. Cuman itu iman belum ilmiah. Karena apa? Karena belum jadi data sejarah. Loba keneh nu kudu dipikiran berarti nya. Loba keneh misteri dina Quran. Karena Quran masih banyak misteri, ya jauh keneh lah kiamat meureunnya. Ya Mahdi Dajjal juga heueuh gitu siap. Dah. Nah, lamun aya nu bertentangan antara agama jeung filsafat, antara syariat jeung filsafat, dilakukan apa? Takwil. Melakukan takwil. At-ta'wil, no dari takwil. Nah, ini ya takwil ya. Wa makna takwil jeung ari maknana takwil wa ari eta takwil ikhraju dilalatil lafzi ngaluarkeun dilalah lafaz, petunjuk lafaz minad dilalatil hakiki dina dilalah hakiki ila dilalatil mujaziyati kana dilalah majazi min ghairi an yukhilla tina selain yen kosong dalika naon dalika itu bi adati lisanil arab
ku adat lisan Arab bitajawuzi dina menangna min tasmiyati syai'i dina menamai sesuatu bisyabihihi ku misalna eta syai' au bisababihi atawa ku sababna eta syai' awala hikihi atawa ku bandinganana eta syai' au muqarinihi atawa ku qarinahna eta syai' au ghairi dalika atawa selain itu minal asya'i tina sesuatu alladzi anu uddidat berbilang bitarifi asnafil kalami dina definisi petunjuk kata-kata al majazi anu majaz. Ya ari takwil teh naon ngaluarkeun petunjuk lapad tina lapad hakiki kana lapad majazi. Saya kasih contoh. Cek akal. Ulah waca cek Quran, cek akal. Pangeran pasti aya. Cek akal, pangeran pasti esa. Cek akal. Nah, sabab lamun pangeran aya 2, terus pangeran itu maha kuasa, nanti kekuasaannya terbagi. Amun nu maha makan kudu hiji. Kecuali maha siswa, siswa marenyak gitu. Lamun maha makan berarti kudu hiji. Maha kuasa, maha berilmu, maha sayang, maha nyaahan. Nah maha mah kudu hiji. Sabab lamun 2 berarti kemahaannya terbagi. Ngerti? Jadi Tuhan mutlak kudu esa, ejek sadar pikiran. Nah, ketika Tuhan mutlak untuk esa, harus esa, ya jelema loba. Ningali langit bentukna macam-macam, awan bentukna macam-macam. Batu segala rupa macam-macam. Akhirnya jelema boga kesimpulan bahwa nu ngaranna pangeran mah Tuhan itu kudu berbeda aja makhluk. Itu logika, can makina naon, masih logika. Bahwa yang namanya Tuhan kudu berbeda aja manusia. Yang namanya Tuhan kudu berbeda dengan alam semesta. Itu mutlak. Nah, sanggeusna kitu datang ke kitab suci. Tiba-tiba cek kitab suci, Allah itu mendengar, Allah itu melihat, Allah itu turun. Coba mendengar kalakuan jelema, melihat kalakuan jelema, turun kalakuan jelema. Nah berarti didinya aya takwil. Oh melihatna Allah beda jeung melihatna jelema. Melihat jelema mah make panon, melihat Allah mah teu make panon. Tuh, itu teh kan takwil. Takwil ke tafsir gitu. Sabab lamun teu dikitukeun bertentangan jeung kias burhani. Kan mazhab-mazhab itu cuman masalah itu sebetulnya. Saya kasih contoh. Cek urang Allah itu boga sifat. Cek urang Ahlus Sunnah wal Jamaah Allah boga sifat. Cek orang Mu'tazilah Allah teu boga sifat. Sabab cek orang Mu'tazilah mah lamun Allah boga sifat naon bedana sia jeung jelema? Jelema boga sifat teu? Boga. Cai boga sifat? Boga. Langit boga sifat? Boga. Pokona makhluk ieu teh boga sifat. Nah Allah mah teu meunang boga sifat. Sabab lamun boga sifat sarua aja makhluk. Cek Mu'tazilah. Talamun cek urang Allah boga sifat. Ngan? Nah, sifatna Allah teh beda jeung sifatna jelema. Allah sifatna melihat, manusia sifatna
melihat. Tapi melihatna Allah berbeda dengan melihatnya manusia. Nah gitu orang mah. Ai cek orang Mu'tazilah mah kumaha? Teu bogaeun sifat. Sabab nu boga sifat mah jelema. Jadi doktrin asalna mah naon? Allah teh kudu beda jeung makhluk. Cuman memahami bedana eta nu beda. Nah, bedana cek Mu'tazilah mah Allah teu boga sifat dan nu boga sifat mah jelema. Cek ahlu sunnah Allah mah boga sifat. Eta cenah jelema boga sifat. Heueuh. Tapi beda teh sifat melihat Allah beda jeung sifat melihat jelema. Melihat manusia mah dengan mata, melihat Allah mah dengan zat. Nah, anu kitu teh kalakuan naon eta teh? Takwil. Jadi eta kalakuan naon? Falsafah. Mata lamun teh maca Quran teu make falsafah, teu make takwil, mustahil. Kumaha ente rek memahami Allah turun, Allah melihat, Allah mendengar, kumaha ente rek memahaminya gitu. Terus begini ya. Nah, orang-orang perpanjang sedikit. Allah itu berkata-kata, manusia juga berkata-kata, kan gitu. Kan tadi sudah diomongin sifat berkata, sifat kalam Allah beda jeung sifat kalam jelema. Kudu beda. Dalamun beda mah lain ge Allah, lamun teu beda mah lain oge Allah. Nah, lahir ungkapan bahwa kalam Allah itu la syautan wala harfan. Tidak ada suara, tidak ada huruf. Nah, lamun kalam jelema mah aya sora, aya huruf. Lamun kalam Allah mah eueuh sora, eueuh huruf. Kumaha atuh? Teuing. Itu jawaban tentang Allah mah kudu naon? Kudu teuing. Sebab lamun Allah bisa dijelaskeun mah lain Allah. Jadi ketika kalam Allah datang ke Nabi Muhammad, wahyu datang ke Nabi Muhammad, kalamullah itu duka kumaha prosesnya hanya Nabi yang tahu. Da kalam Allah itu la syautan wala harfan. Lalu ketika kalam itu datang ke Nabi Muhammad, ku Nabi Muhammad diredaksikan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Itu redaksi Nabi Muhammad. Dan pasti tidak akan salah. Lagi. Dan pasti tidak akan salah. Jadi Al-Quran itu peredaksian bahasa manusia, bahasa Nabi Muhammad atas wahyu yang dia terima. Nah, cenah make kudu kitu. Sabab Allah teh nurunkeun derajat. Ya. Jelema jeung hayam derajatna lebih tinggi mana? Manusia. Coba. Kalau saya mau manggil ayam, saya terek manggil, terek ngomong jeung hayam. Saya mau ngomong, mau bicara dengan ayam. Make bahasa manusia. Ayam, sini kumpul. Di piriwitan, ayam kumpul. Kumpul mah. Nah. Tapi saya turun derajat dengan bahasa ayam. Kut gitu. Itu kan bahasa ayam. Nyamperkan nggak ayam? Nyamperkan nggak? Nah, kalau Anda mau ada komunikasi, anu tinggi kudu turun derajat dah kana. Makanya Allah itu menurunkan derajatnya dari bahasa ketuhanan menjadi bahasa kemanusiaan. Supaya naon? Supaya nyambung yang jelema gitu. Paham? Jika dosen lah, jika guru, pintar guru tuh, pintar dosen itu. Tapi aya nu teu ngarti ka mahasiswana teh, ngocoblak ka sorangan teu hartieun ku mahasiswana. Kan begitu. Nah kuduna nu geus ngarti teh turun kana bahasa awamna mahasiswa supaya terjadi komunikasi. Ada saya boga dosen itu di UPI itu. Itu profesor tuh. Ngomong maca gitu. Ngerti enggak? Ratu ngomong teu nya.
Nah, asik di dunia seorang. Dan Allah nggak begitu. Allah itu kan Rahman Rahim. Karena Allah Rahman Rahim, maka dia karuniaan di jelema, dia turun derajat, lahirlah bahasa-bahasa itu. Cuman bahasa manusia itu kan terbatas. Sekali lagi, saya itu sering ya, saya kan autor, saya penulis. Ada satu makna anu diteangan kata nanti naon dina otak maya gitu, tapi naon gitu bahasana. Coba ada bahasa Sunda nu susah diterjemahkan karena bahasana naon. Ente ulin, geus ulin lalu Anda ngomong ke teman Anda, duh sanes kirang sono ieu. Rek balik biasa namanya sanes kira sono. Coba itu bahasa Indonesia kan. Aduh bukan kurang rindu, lain gitu lain. Bener ya? Paham kan? Jadi bahasa itu terbatas. Bahasa itu terbatas. Jadi bahasa itu bagaimana realitas? Unta dina bahasa Arab itu meureun aya 30 kata unta. Karena loba jenisnya. Tapi hayam dina bahasa Arab hiji, duzaz, nges, hayam. Coba di Indonesia hayam, pelung, bangkok, kate, nanti kan banyak jenisnya, ragamnya banyak. Karena non realitasnya banyak. Nasi orang Arab itu hiji, ruzak, titik. Coba orang Indonesia, sangu, nasi, bubur, lepet, nanti itu kan nasi kabehnya. Ya nanti ditanya bahasa Arabna bubur, ruza. Bahasa Arabna lepet, ruza. Allah eta. Kan orang Sunda kan loba jenisnya. Jadi bahasa itu bagaimana realitas. Paham ya? Nah, komo deui ia ditampi ku Nabi Muhammad lalu dibahasakan dengan bahasa Arab karena Nabi Muhammad orang Arab dan bahasa Arab itu inna nahnu lahafidun Arabian, Al-Qur'an itu Arabian. Makanya kita sepakat nunamana terjemahan Quran bukan Quran. Sekali lagi, karena Quran mah Arabian. Terjemahan Quran bukan Quran. Nah, dina bahasa Arab saya we namun keur ngalogat jeung anjeun di dia masuk ngerti itu maksudnya, tapi neangan padanan dina bahasa Sunda bahasa Indonesia itu susah kadang-kadang esek gitu ngajelaskeun. Karena apa? Karena bahasa itu terbatas. Karena bahasa itu terbatas sementara pemikiran itu universal, maka berlaku nu disebut takwil. Ya, ngaluarkeun makna hakiki tina makna majazi. Allah mendengar, eta teh makna majazi, eta teh lafaz majazi. Allah mendengar. Lamun eta teh disebut makna majazi, bisa-bisa ente memahami mendengarna Allah sarua jeung mendengarna manusia. Allah mendengar teh kudu dijelaskeun deui. Allah mendengar tidak dengan telinga. Allah mendengar dengan zatnya. Kan kudu dijelaskan deui. Artinya aya kata mendengar nu bersandar ke Allah eta teh majaz. Perlu dilakukan takwil, penjelasan. Paham ya? Dah terus teh. Wa iza kana jeung di mana-mana bukti naon al-faqihu, ahli fikih. Yaf'alu migawe hada kana ieu min kasrin tina loba minal ahkami syariati tina hukum-hukum syara. Pakam bil hari maka loba atuh leuwih utama na an yaf'ala kana yen magawe dalika kana ieu sahibu ilmil burhan. Para filosof fa innal faqiha sanyana ahli fikih inna mangan soteh indahu ti eta ahli fikih kiasudzoni kias fikih tu dzon
wal arifu indahu qiyasul yakin. Sementara al arif anu arif maksudna para filosof, indahu mungguh para filosof, qiyasu yakin, qiyasun yakin. Nah, para ahli fikih berfikir, lamun eueuna Quran, eueuna hadis, para ahli fikih berfikir. Nah, berfikirnya disebut kias. Kan cek Imam Syafi'i itu, lamun Anda ingin tahu Islam, satu lihat Quran, dua lihat hadis. Nah, itu bayanul ilahi, penjelasan ilahiyah, Quran, hadis. Nah, lamun eueuh dina Quran, eueuh dina hadis, make nu katilu bayanul nu kadua bayanul akli. Bayanul akli hiji ijma, dua qiyas, tilu istishab, istihsan, syar'u man qoblana, macam-macam ayatus sahabah. Lamun eueuhna Quran, eueuhna hadis, berarti kudu ngalakukeun qiyas. Ari qiyas teh kalakuan akal. Nah, kemarin saya diterangkan ke anjeun. Tadi head itu eueuh batasanna di Quran jeung hadis. Tahu? Terus Imam Syafi'i penelitian, perempuan ditanyaan hiji-hiji haidna sabaraha hari tulis, sabaraha hari ditulis. Itu penelitian tuh, nulis skripsi itu. Nah, geus dikumpulkeun sekitar 5.000 orang ditanya, oh anu haid teh maksimalna 15. Biasana genep 7 hari, pang sedikitnya sehari. Eta lain cek Quran, lain cek hadis, tapi cek otak Syafi'i. Kias lain eta. Kias. Bari saya itu ngerasa bahwa pemikiran Imam Syafi'i itu kudu direvisi. Serius. Karena saya pribadi pernah baheula iseng-iseng tapi serius gitu. Iseng-iseng tapi serius. Menta darah haid, cik menta darah haid karena tisu cik. Rek di naon, rek di terop, rek di mikroskop. Aya darah kedua, ketujuh, ke-8, ke-15, ke-18. Itu darah. Terus ditinggali di mikroskop. Sarua we kitu betul. Perubahan. Nah, pertanyaannya, kenapa darah nu ke-18 disebut istihadah? Buah-buah ayeuna mah geus beda ka siklus haid gitu. Wong daharna ge ayeuna mah awe geus macam-macamnya. Aya seblak. Zaman dulu mah kan eueuh. Bisa kan dilakukan revisi itu? Bisa, ada sifatna qiyas fikih mah zon. Zon itu naon? Dugaan. Lamun dugaan berarti bisa direvisi itu? Bisa. Nah, Syekh Imam Ibnu Rus fikih atau kias fikih sifatnya zon, sementara kiasul akli sifatnya yakin. Kira-kira kuat mana? Ya sama. Nah, jelema mengagung-agungkan fikih anu sifatnya zonni, tapi nu bener-bener pasti sifatnya filsafat kadon dijauhi. Lucu itu. Paham ya? Nah, kenapa maksudnya fikih zon itu? Coba Rasul itu nyatanya kumaha Rasul itu? Sallu kama ra'aita usolli. Salatlah engkau sebagaimana engkau melihat aku salat. Tuh, fikih jelema itu salatnya macam-macam. Bawa Rasul itu salatnya macam-macam. Mana nu salatna Rasulullah itu? Cek Imam Syafi'i nya nu uing meureun. Cek Imam Hanafi nya nu uing. Imam Syafi'i mah kunut itu kan nges ruku terus i'tidal terus kunut. Imam Ja'far itu kunutna itu sama meh ruku. Jadi nges Fatihah terus maca surah, nges maca surah terus kunut. Nah, itu kunutna Imam Ja'far. Nah, baheula saya karena dulu tuh dikasih amalan ku seorang guru Syi'i gitu. Dikasih wiridan. Jadi saya teh salat. Di imah itu pas salat yang ngamalkeun salat itu, babeh ngambek. Naon sia kunut teh cenah sampai ruku.
Ambek lain ambek kita protes. Nah, cuma kunut teh sama ruku. Itu pada Ja'far. Nah, Imam Syafi'i zon. No, zon itu kunut setelah ruku. Imam Ja'far zon kunut sebelum itu kan zon dugaan. Dan dugaan itu boleh selama ada sistematika usul fikih nu bener. Nu rek dijelaskeun ku saya, fikih itu sifatnya zoniyah, zon. Sementara filsafat sifatnya yakin. Nah, cenah anjeun ngagugulung anu zon atuh anu yakin ditinggalkeun. Nah, lucu. Nah, kan kita bieu teh rek ngabelaan filsafat. Ketika filsafat loba dijauhi kan kita bieu teh rek ngabela filsafat ya. Terus wa nahnu jeung ari kami naqta'u eta mastikeun qat'an kalawan pasti anna kullama kana sanyana setiap perkara aza anu nganterkeun ilaihi kana eta naon al burhan eta burhan wa khalafa jeung nulayaan hukana eta naon dhahiru syar'i dhahirna syara anna dalika sanyana itu az-zahira anu zahir yakbalu ta'wila eta narima takwil ala qanunit takwilil arabi netepan aturan takwilna Arab awas takwilna kudu aturan Arab karena Al-Qur'an diturunkan dengan bahasa Arab. Ulama ketakwil orang Sunda bisa. Wahada jeung ari ieu al-qadiyatu naon qadiyah di dieu mah proposisi we. La yasyukku anu teu ngaragukeun pihak kana eta qadiyah saha muslimun seorang muslim pun. Wala yartabu jeung teu mempermasalahkeun pihak kana eta qadiyah saha mukminun seorang mukmin pun. Wa ma a'dama ajdiya dal yakin wa ma jeung perkara a'dama anu agung ajdiya dal yakin nambahna kayakinan biha ku eta qadiyah indaman mungguh atau kepada manusia kepada jalma jawala anu senantiasa hadakana ieu al makna kana makna wa jawabahu jeung kana jawabna eta hada wa qasada jeung ngamaksud jalma hadakana ieu al maqsida kana maksud minal jam'i tina ngumpulkeun bainal maquli wal manqul antara anu bisa diakali jeung bisa anu manqul dinukil. Lamun manqul mah syariat, mun maqul mah akal. Maksudnya kieu. Ketika burhaniyah itu mengantarkan kepada yakin, maka naqta'u qat'an, kuring mah mutuskeun dengan mutlak, dengan pasti bahwa filsafat itu wajib, harus. Karena naon? Ilmu yang dilahirkan dari filsafat itu keyakinan. Sementara ilmu yang dihasilkan dari fikih mah dugaan. Karena ilmu yang dihasilkan dina filsafat itu keyakinan, maka apa yang keluar dari filsafat itu qat'an, sesuatu yang pasti. 2 tambah 2 itu pasti 4. Itu kan logika. Logika filsafat. Filsafat itu kan juga matematik. Matematik bagian dari filsafat. Cok, lamun ente mikiran 2 tambah 2 sama dengan 4, itu tidak jelema goblok mun di pikiran mah. Naon sababna? Naon anu 2 teh? 2 comro tambah 2 bala-bala teu bisa 4 comro bala-bala. Ya kan? 2x tambah 2y kan tidak bisa jadi 2xy. Tapi 2x 2 bala-bala ditambah 2y 2x 2 bala-bala lagi jadi 4x.
opat bala-bala. Ngerti kan? Nah, anu realna teh naon? XC na ari bilangan material. Eta di mana tuh? Di sini saja. Tapi pasti dah hukumna. Pasti. Nah, itu hebatnya filsafat. Filsafat mah pasti. Ya, anak saya itu di Paran itu belum 2 tahun. Dia ini berapa? Dia ngomong 4. Bener gak? Dia lihat itu ini. Tapi dia bahasakan ini itu dengan 4. Bener gak? Ya ngomong mana gitu. Kan dia disebut 2 itu hanya kesepakatan logika kan. Nah pertanyaannya, kenapa manusia begitu sepakat bahwa ini 2? Gimana mimitina loh? Kan itu kecanggihan filsafat. Kenapa ini tuh nggak disebut 6 tapi disebut 2? Seolah-olah ada hukum universal yang mensepakati bahwa ini disebut 2. Itu hebatnya matematik itu. Anak saya melihat ini, yang dia lihat itu ini loh. Lalu dia sebut 5, ya sah saja. Jadi ketika ningali Nokia ya iya disebutnya 5. 5 cek manehna cek urang 2 berarti kan gitu. Bahasa itu biasa. Nah, coba saya ngomong ke Anda, kamu. Bahasa Indonesianya kamu. Tapi ente datang ke Makassar, kamu teh kami. Ya kan? Orang Makassar pas nanya ke saya, kami sudah makan belum? Nah, nanya ke sorangan. Kami itu orang Makassar sama dengan kamu. Artinya bahasa itu kesepakatan. Nah nanti kalau ente belajar filsafat, bahasa yang paling universal itu matematik. Jadi bahasa kieu mah terbatas. Orang Sunda, bahasa Sunda, eta ge terbatas deui. Sunda Ciamis, Sunda Sodong, Sunda Bandung itu beda deh itu bahasanya. Ya kan? Bahasa lisan itu terbatas. Nah, kedua, media menyampaikan kebenaran itu pakai matematik. Nah, itu universal. Tapi matematik ge aya nu riweuhna. Mantap dina matematika aya imajiner. Sesuatu yang tidak bisa dipikirkan. Akar 4 sama dengan 2. Akar minus 4 2 imajiner. Berarti dalam matematika ada yang tidak bisa dipikirkan, terbatas oke. Nah, anu panghebat-hebatna bahasa itu musik. Kan musik mah teu main ieu tapi main rasa. Musik. Anda menyampaikan sesuatu lewat musik. Nah, musik mah tapi lega. Anda komunikasi jeung musik mah kudu jeung pinter. Udah main iya deh, tapi kan main rasa. Kayaknya itu kan Rasul itu nerima wahyu itu ada suara lonceng, suara lebah, suara angin dan gitu Rasul itu. Kayaknya suara-suara yang dia tangkap itu ya katakanlah seperti musik. Sekali lagi bahasa saya seperti. Kan musik itu ada ngecai itu kan musik gitu, nada kan itu. Allah jauh ting lah ngomong ke dia. Jauh ting, udah terkenal. Bahkan nakulu nyarita kami. Inna usahanya nyana kalakuan ma perkara min mantuki tina anu dicaritakeun bihi ku eta ma fi syar'i dina syara mukhalifin anu berbeda bi zahirihi ku zahirna eta ma lima kana perkara aza anu nganterkeun nilai kana ku eta ma al burhanu ada anu nganterkeun ilahi kana eta ma naon al burhanu silogisme demonstratif illa kecuali iza nalika tubiro di pikiran waktu sop pihat jeung di teliti naon syairu ajai sakabeh anu spesifik anu juz'iyah
wujida dipanggilan fi alfadz syar'i dina lafad-lafad syar'i ma perkara yashhadu anu nyaksian jelema bi zahirihi kana zahirna eta mah didzalika ta'wil kana ieu ta'wil ayo qaribu atawa ngadeukeutkeun an yashhada kana yen nyaksian walihadal makna jeung kana ieu makna ajma'a ngumpulkeun saha al muslimuna orang-orang muslim ala annahu natepan sanyana eta mah laisa yajibu eta henteu wajib antuh malakana yen mawa alfa antuh malakana yen dibawa lawan al alfadus syar'i lapad-lapad syara kulluha sakabehna eta alfad ala zahirihi natepan zahirna wala antukhraja jeung teu deui kana yang dikaluarkeun naon kulluha sakabehna eta alfadus syara ani zahiriha tina zahirna alfadus syara bitakwiliku takwil waqtalafu jeung geus berbeda fi muawwali dina nakwil minha kana alfadus syara min ghairi muawwali dina selain anu henteu ditakwil wal asy'ariyun maka mazhab Imam Asy'ari masalan umpamana yata'awwaluna eta nakwil ayatal istiwa kana ayat istiwa wa hadisan nuzuli jeung kana makna turun wa Hanabilah sementara ari Hanabilah tahmila mawa Hanabilah zalika kana ieu kajadian kana ieu kasus ala zahirihi netepan zahirna. Maksudna kieu berarti filsafat mah melakukan apa? Takwil ya. Nah lamun ngaranna takwil itu pertama tusufihan pasti kudu menelaah meneliti. Nah kurang ringkeskeun ulah anu bieu di logatannya. Dina memahami Al-Qur'an kaum muslimin itu berbeda-beda. Saya kasih contoh. Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa. Allah itu ala, ari ala teh di atas, aras. Berarti Allah di atas aras. Nah, Imam Asy'ari manya Allah aya dina tempat. Anu butuh tempat mah jelema lain Allah. Nah Imam Asy'ari memahami Allah bersemayam di aras itu takwilna ya pemahamanana Allah menguasai aras. Berarti Allah cingna di aras teh. Henteu Allah menguasai aras. Itu cek Imam Asy'ari. Nah lamun cek Imam Ahmad ibnu Hambal Hanbaliyah Allah di aras. Ya Allah di aras. Ngan cicingna Allah beda jeung cicingna urang. Gitu. Sarua teh cicingna. Paham ya? Yadullah Allah boga leungeun. Yad itu cek Asy'ariyun, cek Imam Asy'ariyun dina kitab ieu mah. Takwilahu melakukan takwil. Madhab Asy'ari. Indonesia di tangan Belanda 350 tahun. Maksudnya Indonesia dikuasai Belanda 350 tahun. Berarti tangan itu naon? Kekuasaan. Yadullah kekuasaan Allah di atas kekuasaan mereka. Yadullah fawqa aydihim. Nah, itu takwil. Paham? Ngerti kan? Jadi Allah boga leungeun teh. Ente da Allah boga leungeun mah jelema nu boga leungeun mah eta cenah cek ukuran aya Allah boga leungeun tadi lakukan takwil. Nah kalakuan takwil itu burhaniyah kias akal eta. Kias akal. Sabab doktrina tadi Allah mah kudu beda aja makhluk. Gitu. Tapi cek Imam Ahmad ibnu Hambal leungeun Allah di atas leungeun mereka. Leungeun teh leungeun.
ngan leungeunna teh beda jeung leungeun urang gitu. Jadi kumaha tuh Allah kumaha bila kaifa pokoknya Allah boga leungeun ngan haram hukumna ngomong Allah leungeunna kieu. Nah sarua kan tujuannya mah sarua cuman takwilna beda. Jika tadi orang Mu'tazilah ngomong Allah teu boga sifat dan nu boga sifat mah jelema. Ari cek orang ahlu sunnah Allah boga sifat ngan sifatna Allah jeung sifatna jelema beda kan sadua wae. Doktrin asalna mah mukhalafatu bil hawadis. Wa sababu piurudis syar'i jeung sebab dina maksud-maksud syarat fihi dina ieu kasus az-zahiru anu zahir wal batinu jeung nu batin huwa ikhtilafun nazari eta perbedaan melihat annasi jelema wa tabayyunu qaraihim jeung ngajelaskeun qaraihim bitasdik pembacaan mereka dina menilai. Wasababu fi uridid dawahiri jeung sebab anu jadi maksud zahirna muta'aridatin anu berkontradiksi fi dina eta kasus wa tanbihu rasikhina fil ilmi eta peringatan rasikhina fil ilmi ala ta'wilil jam'i kalawan ta'wilna jam'. Wah ini panjang ngajelaskeunna geus repot ieu mah. Soalnya lah Allahu Akbar. Shalli ala sayyidina Muhammad.